Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Surat Ali Imran ayat 181. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan maknanya, wallahu alam bimuradi bidzalik. Laqad sami'a, sungguh benar-benar telah mendengar, yakni telah mengetahui. Siapa Allah wa Allah, qaulal ladzina, akan omongan ucapan orang-orang, qalu yang berkata mereka, ladzina perkataannya, innallaha faqirun wa nahnu aghnia. Omongannya innallaha, sesungguhnya Allah itu faqirun, adalah yang fakir, wa nahnu, sedangkan bahwa kita semua aghniya'u, adalah orang-orang yang kaya. Wahum, bahwa mereka orang-orang yang mengatakan tersebut, al-yahudu, adalah kaum Yahudi. Qalu, berkata mereka akan itu ucapan, lamma nazala, ketika turun ayat, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana. Man, bahwa siapakah dzalladzi yang yuqridu, mau menghutangkan itu, alladzi Allah, kepada Allah, qardan, dengan menghutangkan hasanan yang baik. Wa qalu, dan berkata mereka Yahudi, omongannya, perkataannya, lau kana ghaniyan, andai kata ada itu Allah, ghaniyan, adalah yang kaya, mastaqradana, maka pasti tidak akan meminta pinjaman itu Allah kepada kita semua. Sanaktubu, akan menulis kami Allah, namuru, yani bakal memerintah kami Allah, bikat bima, akan menuliskan ucapan, qalu, yang telah berkata, liyujazu, agar dibalas mereka alai, atas itu ucapan. Wa fi qiraatin, dan dibaca pada qiraat yang lain, bil ya'i, maka memakai ya, mabniyan lil maf'uli, halnya dimabnikan kepada maf'ul, yuktabu. Wa naktubu, dan akan menulis kami Allah, qatlahum, akan membunuhnya mereka, bin nafsi war rafi al anbiya, kepada para nabi, bi ghairi haqqin, dengan tidak ada hak. Wa naqulu, dan berfirman kami Allah, bin nuni wal ya'i illahu, yani Allah, lahum, kepada mereka, fil akhirati, di akhiratnya, ala lisanil malaikati, halnya melewati lisannya para malaikat. Dzuqu, rasakan oleh kalian, adzabal hariqi, akan siksaan yang membakar, an-nari, yakni api neraka. Wa yuqalu, dan diucapkan lahum, kepada mereka orang-orang Yahudi, idza ulqu, apabila telah dilemparkan mereka, fiha, di dalam neraka, apa, dzalikal adzabu, bahwa itu siksaan, bima, adalah tetap dengan sebab perkara, qaddamat, yang telah mendahulukan, apa, aidikum, tangan-tangan kalian. Abara, membahasakan Allah biha, dengan itu tangan, anil insan, dari manusia, lianna aktsaral af'ali, karena sungguhnya kebanyakan pekerjaan-pekerjaan, tuzawalu, adalah dilaksanakan itu af'al biha, dengan itu aidi. Wa anna Allah, dan sesungguhnya Allah, laisa, adalah tidak Allah, bidzallamin, adalah yang zalim, ai bidzulmin, yakni bukan yang zalim, lil abidi, kepada hamba-hambanya, fa yu'adzibahum, maka nyiksa Allah kepada mereka abid, bi ghairi dzanbin, tanpa ada dosa. Surat Ali Imran ayat 181 menjelaskan kejelekan kaum Yahudi. Sebab turunnya ini ayat dijelaskan oleh para ulama. Sebab turunnya ini ayat, ruya,
annahu sallallahu alaihi wasallam kataba ma Abi Bakrin ila Yahudi Bani Qainaqa yad'uhum lil Islam. Diriwayatkan sesungguhnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menuliskan beserta Sayyidina Abu Bakar kepada Yahudi Bani Qainaqa, mengajak mereka kepada Islam, mengajak mereka untuk mendirikan salat, menunaikan zakat, dan mengajak mereka untuk menghutangkan kepada Allah dengan hutang yang baik, yakni berinfak. Faqala fanhasul yahudiyu, maka berkata Fanhas orang Yahudi. Orang Yahudi ini berkata, innallaha faqirun, sesungguhnya Allah adalah yang fakir. Hatta sa'analna qarda, sehingga Allah meminta kepada kita akan berhutang. Fala tamahu, maka menampar kepada itu Fanhas siapa Abu Bakrin, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, fi wajhi, pada mukanya. Wa qala, dan berkata Sayyidina Abu Bakar, laula alladhi bainana wa bainakum minal ahdi, jikalau tidak ada antara kami dan kalian janji, la darabtu unuqaka, pasti aku akan penggal leher kamu, karena kamu telah menghina Allah Subhanahu wa taala. Fasyakahu, maka melaporkan itu Fanhas kepada itu kejadian ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ankara, dan beringkar itu Fanhas maqalahu, akan apa yang diucapkan oleh dia. Fanazalat hadhil ayatu tasdiqan li Abi Bakrin radhiyallahu anhu, maka turun ayat ini karena membenarkan kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, jadi ayat ini asal usulnya adalah seorang Yahudi yang bernama Fanhas, Kubaraul Yahud, ya, orang-orang pembesar Yahudi. Mereka berkata, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala adalah yang fakir. Ketika ayat ini turun, ketika ayat Allah turun, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana. Allah memakai bahasa yuqridu. Siapakah yang mau menghutangkan kepada Allah dengan menghutangkan yang baik? Bahasana ngahutangkeun. Bakating kunya anak Allah ka urang. Karena ya, di dalam diri manusia itu ada sifat yang tercela, yaitu kikir. Ya, sifat tercela itu adalah kikir. Kikir itu sifat tercela, sangat tercela. Sehingga Allah, dari maha kasih sayangnya Allah memakai bahasa menghutangkan. Ya, memakai bahasa apa? Menghutangkan dari kasih sayangnya Allah kepada hambanya. Pandina watak jelema teh aya boga sifat koret. Ya, wa may yuqa syuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Daya keur ngaleungitkeun sifat koret, Gusti Allah make bahasa ngahutangkeun. Padahal hartana ti saha? Ti Allah, rezekina ti saha? Ti Allah, sagala-galana ti saha? Tapi kunaon Allah make bahasa ngahutangkeun? Teh kawelasan ti Allah. Lemah lembutnya Allah, kasih sayangnya Allah kepada hamba-hambanya, agar dia mau mengeluarkan hartanya, menginfakkan hartanya fi sabilillah. Maka Allah memakai bahasa menghutangkan. Ayo hutang kudu dibayar, wajib dibayar, wajib. Hatina naon pasti bakal digantian ku Allah. Jelma nu daek ngainfakkeun hartana fi sabilillah pasti, ya. Sehingga Allah memakai bahasa yuqridullah, menghutangkan, seolah-olah Allah punya hutang, seolah-olah. Artinya apa? Pasti akan dibalas oleh Allah.
kalian mengeluarkan, menginfakkan harta kalian fi sabilillah, pasti akan dibalas oleh Allah. Qardan hasanan, dengan menghutangkan yang baik. Ya, jadi kalau kita berinfak itu harus berinfak dengan cara yang baik. Bagaimana infak yang baik itu? Infak yang baik itu ya menginfakkannya semata-mata karena Allah, ikhlas, semata-mata mengharap keridhaan Allah. Juga harta yang dikeluarkannya yang halal, harta yang diinfakkannya yang halal itu. Di antaranya Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu anhu, beliau menasihati kepada kita di dalam berinfak. Wala tatlub mimman tatasaddaqu alaihi mukafa'atan ala sadaqati binaf'in minhu laka au khidmatin au ta'zimin. Janganlah kamu meminta kepada orang yang kamu sedekah kepadanya pembalasan atas sedekah. Jangan meminta balasan atas sedekah binaf'in minhu laka, dengan kemanfaatan darinya untukmu, atau dengan meladeni atau dengan mengagungkan. Jangan kamu meminta balasan kepada orang yang kamu beri infak. Fa in talabta syai'an min dzalika ala sadaqatika kana huwa hadzaka wa nasibaka minha. Jika kamu meminta sesuatu dari itu balasan atas sedekahmu, maka itulah bagianmu dari itu sedekah itu. Naik merek teh kudu, maneh teh kudu dek dititahnya. Udah dititah ke kudu dibere ku kuring. Pokona mah lamun urang sedekah teh tong ngarep-ngarep pembalasan, tong jangan mengharap-harap pembalasan dari orang yang kita beri sedekah, baik itu dengan kemanfaatan apa saja, ya, apa saja kemanfaatan atau khidmat atau penghargaan apa saja, jangan. Maka jika kamu meminta kepada itu balasan, maka itulah bagian kamu dari itu sedekah. Eta wungku dibalasna teh di akhiratna kosong, teh aya balasan dina eta sedekah. Waqad kana salafus salih yukafiuna al-faqir ala du'ai lahum inda tasawwur alim misli du'ai makhafatan nuqsanis sawab wa dzalika ghayatul ihtiyat, ya. Bahkan para ulama salafus saleh terdahulu mereka yukafiuna al-faqir, membalas mereka kepada orang yang fakir ala du'ai, atas doanya lahum kepada mereka, atas mendoakannya seorang fakir kepada mereka inda tasadduqi alim misli du'ai, ketika bersedekah alaih kepada orang fakir bimisli doa, dengan misli doanya, makhafatan nuqsanis sawab, karena takut berkurangnya pahala gitu. Ya, orang-orang dahulu, ulama dahulu, mereka membalas kepada orang-orang fakir dengan doa-doa mereka orang fakir kepada mereka, dengan mendoakan kepada mereka juga seperti doa tersebut. Contoh orang mereka hiji jalma cek eta jalma jazakumullah ahsan jaza fid dunya wal akhirah, cek urang sami-sami kitu ya unggul gitu. Ya, itu orang-orang salafus saleh mereka, ya, kalau membalas doa orang fakir ya semisil yang dibacakan oleh mereka orang-orang fakir. Kenapa? Karena takut berkurang pahala kelak di akhirat itu. Jadi mereka orang-orang salafus saleh, ya, menjaga dirinya daripada ingin balasan dari orang-orang yang diberi oleh mereka. Meskipun tugas seorang yang diberi harus berterima kasih kepada orang yang memberi. Hanya tugas yang memberi, jangan mengharap-harap balasan dari orang yang diberi. Mun aya jelema dibere ku urang duit 1 juta, pek teh ngabaudan geus dibere teh nyari hate henteu. Itu aya jelema dibere ku urang duit itu
Teu nuhun-nuhun acan kumaha nyeri hate henteu. Tadi mana urang nyeri hate keneh berarti eta urang garap-garap keneh panuhun tinu dibere eta can bener tah sedekah teh omean nu kitu teh ya. Omean can bener sedekahna nu kitu teh. Tah sedekah nu bener-bener mah teu ngarep-ngarep panuhun ti jalma anu dibere meskipun kewajiban keharusan orang yang diberi dia harus berterima kasih kepada yang memberi. Wa kadzalika la tatlub minal faqiri syukran wala madhan. Seperti demikian juga la tatlub jangan meminta kamu minal faqir dari orang yang fakir syukran akan berterima kasih wala madhan dan tidak akan pujian. Itu ya tong ngarep-ngarep panuhun tong ngarep-ngarep pujian ti jalma anu dibere tong menta anapun manehna kidukeun wae ngan urang nu merena tong menta hayang dipuji hayang panuhun ti jalma nu dibere ulah aya wala antadzkura linnas allazi ataitahu fayanqusa bidzalika ajruka aw yadhhaba ra'sa wala antudzakkira jeung teu dan tidak mengingatkan engkau linnasi kepada manusia allazi yang ataitahu telah memberikan engkau kepada itu allazi ulah sok disebut-sebut tuh kuring tuh tah eta masjid teh menang kuring tah majlis salim teh menang kuring beja-beja ulah mun nabi zaman poho we teu apal aya maneh geus nyieun masjid sabaraha hiji tuka teuing teu apal dipohokeun ulah ingat kehadean urang ka batur tong diingat kebaikan kita terhadap orang lain jangan diingat-ingat mun kehadean batur ka urang ingat-ingat mun kehadean urang ka batur tong diingat-ingat. Jika demikian, jika kalian kamu meminta terima kasih dari orang yang kamu beri, kamu meminta pujian dari orang yang kamu beri, dikhawatirkan fayanqusa bidzalika ajruk, maka berkurang dengan sebab itu pahala kamu di akhirat ngurangan ganjaranna. Au yadhhaba ra'san atau hilang itu pahala eueuh we ganjaranna. Da geus beak baheula teh hayang dipuji kudu dibere gitu. Hayang di alam kuno dibere hayang panuhun kuno dibere. Nah, itu jadi adab-adaban di dalam memberi berinfak harus betul-betul lillahi ta'ala kita berinfaknya. Jangan mengharapkan pujian atau balasan dari orang yang kita beri. Nah nya si eta pasal hajat manehna ku kuring teh dibere gede nah aya ina manehna saeutik. Nah kade bisi kitu si eta teh basa hajat teh ku kuring di banduan ai kuring hajat eueuh manduan si eta nya kade eta teu beres hungkul tah sedekah teu beres nu kitu teh kade sing lillahi ta'ala lamun lillahi ta'ala ke balasanna wah langkung ageung langkung seueur deui nya langkung tibatan nu diharapkeun ku urang lamun lillahi ta'ala di duniana ku Allah dibalas komo ke di akhiratna keur jalma nu sedekahna lillahi ta'ala jadi tong ngarap-ngarap panuhun tong ngarap-ngarap pamere ti jalma anu dibere ku urang sugan we ayeuna kuring meres eta ke lamun mana kuring mere ka si eta ke lamun kuring hajat teh si eta mere ka kuring tah ulah kitu ya ulah kitu sing lillahi ta'ala itu. Kemudian Imamul Haddad mengingatkan wala tatrutis sadaqata makhafatal faqri au nuqsanal mali. Wala tatruk dan jangan meninggalkan engkau as-sadaqata akan sedekah makhafatal faqri karena takut fakir kokoro aduh sieun kokoro mane kunaon disedekah aduh sieun kokoro sieun beak kumaha isuk-isuk kumaha pageto kumaha bulan hareup atuh kumaha jangan
Jangan kamu meninggalkan sedekah karena takut kokoro, karena takut fakir, au nuqsanal mali, atau karena takut berkurangnya harta. Ieu pan penyakit urang teh kieu. Di antara penyakit urang sadaya teh nya nyaeta sieun kokoro. Sieun teu ku kokoro. Waduh sieun pisan. Matak teh daek sodak oge sieun kokoro. Sieun sangsara. Sieun ngurangan harta. Saur Imam Al-Haddad ulah ninggalkeun sedekah karena sieun kokoro jeung karena sieun ngurangan harta. Faqad qala alaihi salatu wassalam, maka teman-teman parantos ngadawuh Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mana qasamalun min shadaqatin." Mana kosa tidak akan berkurang apa malun harta min sadaqatin karena sedekah. Eta dawuhan saha? Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kali tanya ka urang, aya urang percaya teu ka Rasul, tah kitu eta. Rasul parantos ngadawuh, mana kosa malun min sadaqatin. Tidak akan berkurang harta karena sedekah. Nah ikuring teh ke sedekah ieu teh nah teu nambahan keneh geuning pan cenah moal ngurangan saur Rasul. Eta niatna bener teu, ikhlas teu. Beureun we tujuanna atuh sedekahna sugan we aya nu mere deui. Eta kaikhlasanna atuh kontrol. Sabab pidauh junjunan mah mustahil bohong pasti terjadi. Ngan urang kadang-kadang sedekahna teu ngalaksanakan, tidak melaksanakan aturan-aturannya, adab-adabannya di dalam sedekah. Kalau kita melaksanakan aturan sedekah, adab-adaban sedekah, pasti akan terjadi apa yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul mengatakan, "Mana qasa malun min sedekah." Tidak akan berkurang harta karena sedekah. Itu pasti terjadi. Artinya bakal bertambah hartanya. Bakal asal betul. Caranya betul, niatnya betul, sesuai dengan yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka akan terjadi itu. Kardas itu mana qasa malun min sadaqatin, tidak akan berkurang harta min sadaqatin dari sedekah. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersumpah, walladzi nafsu Muhammadin biyadihi la yankusu malun min sadaqah. Nabi memakai sumpah, berkata dengan sumpah. Ya, jangan tekan pakai sumpah, tidak pakai sumpah saja ucapan Nabi itu pasti benarnya, apalagi diperkuat dengan sumpah. Walladzi nafsu Muhammadin biyadi, demi zat yang bahwa jiwa raga Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kekuasaannya, la yankusu malun min sadaqah, tidak akan berkurang harta karena sedekah. Tuh gitu. Nah, tidak sedekah teh aya adabannya. Perhatikan adab-adabannya, aturan-aturan sedekah. Kenapa harus seperti itu? Agar terjadi apa yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa tasadduqu huwa alladhi yajlibul ghina was-sa'ah wa yadfa'ul qillah wal 'ailah. Bahwa sedekah itu dapat menarik kekayaan dan keluasan harta rizki. Tuh cenah kitu sedekah teh ngondang kabeungharan jeung matak jembar rizki. Wa yadful qillah, dan menolak akan sedikit, wal ailah, dan ailah kana langsaan kasangsaran. Moal sangsara, moal ngurangan, bahkan nambahan. Wa tarkut tasadduqi ladzi min dalik, bahkan bahwa meninggalkan sedekah sebaliknya dari itu. Apa? Yajlibul faqra wa yudhibul ghina. Ya, meninggalkan sedekah akan menarik kefakiran dan menghilangkan kekayaan. Moal beunghar-beunghar, beunghar lahiriahna tapi hakikatna kokoro. Begitu maot teu dibawa.
nu beunghar koret jelema beunghar tapi kopet hakikat nama kokoro lahiriahna beung ada maot teu dibawa sangsara tapi lamun beunghar nya berehan ta eta beunghar dunia beunghar akhirat nya teu aya rugina urang ngagunakeun harta fisabilillah teu aya karugian di dunia teu aya karugian di akhirat asa bener urang dina ngainfaqkeunana sesuai jeung aturan-aturanana teu aya karugian kumaha da bayak ge didatangkeun deui ku Allah dikirim deui ku Allah ya Allah anu bakal ngirim ka urang asal bener urang niatna carana bener diulah mang-mang deui kana jaminan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sok disingsieunan ku setan ya sok disingsieunan ku setan disingsieunan kieu lamun berehan lu ke beak maneh ceuk setan teh sia ke isukan teh wah moal beak ceuk setan pek rek ngagugu ka setan pek rek ngagugu ka Rasul pek kumadinya ngagugu ka setan beureun kayak ngahiji jeung setan di akhiratna ngagugu ka Rasul ngahiji jeung Rasul hayang ngahiji jeung Rasul hayang ngahiji jeung setan kitu we eta mah di mana aya godaan-godaan setan lawan ku urang Rasul mustahil ngabohong pasti akan terjadi apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW pasti akan terjadi. Qala Allah Ta'ala wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Apa saja yang menginfakkan kalian dari sesuatu maka Allah akan menggantinya. Allah sebaik-baik zat yang maha memberi rezeki. Nah, orang tong ragu-ragu karena perintah Allah teu aya perintah Allah nu matak nyangsarakeun keur urang teu aya sadayana perintah Allah matak nguntungkeun keur urang asa bener dina ngalaksanakeunana bener dina aturanana ya gitu tah eta salah sawiosna kaistimewaan dina sedekah mudah-mudahan sadayana sing jalembar rezeki sadayana sing jalembar rezeki anu halal, anu seueur, anu gampil, anu barokah. Mudah-mudahan sing barerehan, sadayana sing berehan, sadayana sing berehan. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji wal ma'ab.